Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha daramang? Gia hidup sadayana aya dina kaayaan sehat. Amin. Tepang deui dina pangajaran basa Sunda. Dinten ayeuna hidup baris diajar ngeunaan kampung adat Sunda. Nu kahiji aya mikawano deskripsi kampung adat Sunda. Sateu acan hidup maham ngeunaan kampung adat Sunda, urang bahas heula naon anu dimaksud karangan deskripsi. Anu dimaksud karangan deskripsi nyaeta karangan nu ngagambarkeun hiji hal atawa barang. Sedengkeun anu dimaksud kampung adat nyaeta kampung anu masih keneh pengkuk nyakal adat cahara karuhuna, bisa katembong tina adeganana, kahirupan sapopoe masyarakatna, jeung sawatara upacara adat anu maneh dilaksanakeun. Nu kadua aya mikawano kampung adat Sunda anu geus kakoncara atawa terkenal. Nu kahiji aya kampung adat Pulo anu perenahna di Kabupaten Garut. Nu kadua aya kampung adat Dukuh anu perenahna di Kabupaten Garut. Nu katilu aya kampung adat Kuta anu perenahna di Kabupaten Ciamis. Nu kaopat aya kampung adat Cirende anu perenahna di Kota Cimahi. Nu kalima aya kampung adat Kasepuhan Cipta Gelar anu perenahna di Kabupaten Sukabumi. Nu kagenep aya kampung adat Mahmud anu perenahna di Kabupaten Bandung. Nu katujuh aya kampung adat Cikondang anu perenahna di Kabupaten Bandung. Nu kadalapan aya kampung adat Arjasari anu perenahna di Kabupaten Bandung. Nu kasalapan aya kampung adat Naga anu perenahna di Kabupaten Tasikmalaya. Sareng nu kasapuluh aya kampung adat Kanekes anu perenahna di Kabupaten Lebak, Banten. Anu baris dibahas secara teleb nyaeta kampung adat Naga jeung kampung adat Kanekes. Tapi teu aya salahna upami hideuk mikawano kampung adat nomor hiji nepi nomor 8. Nu kahiji aya kampung adat Pulo anu perenahna di Kabupaten Garut. Ieu aya video anu ngagambarkeun kaayaan kampung adat Pulo anu perenahna di Kabupaten Garut. Nu kadua aya kampung adat Dukuh anu perenahna di Kabupaten Garut. Ieu aya video anu ngagambarkeun kaayaan kampung adat Dukuh anu perenahna di Kabupaten Garut. Nu katilu aya kampung adat Kuta anu perenahna di Kabupaten Ciamis. Ieu aya video
anu ngagambarkeun kaayaan kampung adat Kuta anu perenahna di Kabupaten Ciamis. Nu kaopat aya kampung adat Cirende anu perenahna di kota Cimahi. Ieu aya video nu ngagambarkeun kaayaan kampung adat Cirende anu perenahna di kota Cimahi. Nu kalima aya kampung adat Kasepuhan Cipta Gelar anu perenahna di Kabupaten Sukabumi. Ieu aya video anu ngagambarkeun kaayaan kampung adat Kasepuhan Cipta Gelar anu perenahna di Kabupaten Sukabumi. Nu kagenep aya kampung adat Mahmud anu perenahna di Kabupaten Bandung. Ieu aya video anu ngagambarkeun kaayaan kampung adat Mahmud anu perenahna di Kabupaten Bandung. Nu katujuh aya kampung adat Cikondang anu perenahna di Kabupaten Bandung. Ieu aya video anu ngagambarkeun kaayaan kampung adat Cikondang anu perenahna di Kabupaten Bandung. Nu kadalapan aya kampung adat Arjasari anu perenahna di Kabupaten Bandung. Ieu aya video anu ngagambarkeun kaayaan kampung adat Arjasari anu perenahna di Kabupaten Bandung. Nu kasalapan aya kampung adat Naga anu perenahna di Kabupaten Tasikmalaya. Tah, kampung adat Naga mah baris dibahas secara teleb. Urang regepkeun sasarengan. Kampung adat Naga perenahna di sisi Walungan Ciwulan. Tempat padumukan Kampung Naga kabagi jadi sababaraha bagean anu masing-masing
ngalambangkeun budaya cara merenahkeun patempatan. Jumlah imah nu aya di Kampung Naga geus ngalaman parobahan. Dina tahun 1821 jumlah imah nu aya di Kampung Naga ngan aya 7 nu dicicikan ku 35 urang. Dina tahun 1836 jumlah wangunanana aya 40 siki. Sedangkan dina tahun 1884 jumlahna geus jadi 104 wangunan. Jumlahna nambahan deui dina tahun 1888 jadi 110 wangunan. Dina tahun 2008 jumlah wangunanana geus jadi 113. Imah aya 110, hiji masjid, hiji balai patemon, jeung hiji balai agung. Sok sanajan Kampung Naga ngabogaan aparat pamarentahan kawas umumna, masyarakat sejen saperti RT atawa rukun tetangga, RK rukun kampung, jeung RW rukun warga, kakawasaan politik mah aya dina leungeun kuncen. Dina tugas sapopoe kuncen dibantuan ku punduh jeung lebeh. Tugas punduh nyaeta ngurus laku memeres gawe atawa ngurus hal-hal umum nu aya hubunganana jeung pangeusik kampung. Sedangkan tugas lebeh nyaeta ngurus mayit ti awal nepi ka dikurebkeunana. Ku alasan budaya jeung tinimbangan praktis, Kampung Naga ngalarang ngagunakeun listrik ti PLN. Najan kitu, mesa kabeh pangeusik kampung mibanda alat-alat elektronik saperti televisi, tape recorder, radio, jeung handphone. Keur ngahirupkeunana, masyarakat ngagunakeun aki nu disetrum di tukang setrum aki di kampung tatangga. Keur ngolah kadaharan maranehanana ngagunakeun hawu nu make suluk. Dasar nu ngawangun masyarakat adat nyaeta tungtungna kana fakta sajarah. Tapi malah ieu aspek nu masih keneh nyimbutan masyarakat Kampung Naga nepi ka kiwari. Salila ieu, asal usul Kampung Naga masih leuwih mangrupa mitologi tinimbangan sajarah. Sababaraha pamadegan nyebutkeun yen luluhur Kampung Naga nyaeta prajurit Mataram nu nyerang Batavia dina abad ka-17. Sarua jeung luluhur kampung adat Pulo di Garut. Najan kitu, sesepuh Kampung Naga nolak eta pamadegan. Maranehna nepikeun yen luluhurna nyaeta Sembah Dalam Singaparna ti Karajaan Galunggung. Kulantaran ayana paciwa politik mangsa harita kira-kira abad ka-16, nurutkeun salah sahiji pamadegan carita lisan, Sembah Dalam Singaparna ngasingkeun diri ka daerah pasisian nu akhirna tumetep di hiji daerah nu ayeuna jadi Kampung Naga. Sesepuh Kampung Naga salawasna netelakeun yen Piagam Naga mangrupa hiji-hijina sumber tinulis sajarah luluhur maranehna. Tapi cenah, ceuk baheula eta piagam dirampas ku pamarentah kolonial dina tahun 1822 sarta teu pernah dibalikeun deui. Eta hal sarua kaalaman kana barang-barang pusaka nu dibeuleum ku gorombolan DITII dina tahun 1857. Ti harita Kampung Naga nganggap dirina pareumeun obor. Kampung Naga nu masih dilimpudan ku tanda tanya mere ciri ngeunaan kaayaan maranehanana salaku masyarakat adat. Ceuk istilah sejen, dumasar kana tatapakan eta sajarah, Kampung Naga ditetepkeun salaku kampung adat. Dina tahun 2002, Yayasan Pengkajian dan Pengembangan Aktivitas Sosial jeung Konsorsium Pembaharuan Agraria metakeun wilayah Kampung Adat Naga.
Hasilna eta panalungtikan nyindekeun yen wilayah tanah adat Naga nyakup lahan sapanjang daerah aliran sungai Ciwulan. Lamun dikonversi kana administrasi pamarentah ayeuna, wilayah adat Naga nyakup 3 kacamatan di 2 kabupaten, nyaeta Salawu jeung Cigalontang di Tasikmalaya jeung Cilawu di Garut kalawan legah taneuhna leuwih kurang 16.000 hektar. Najan kitu nurutkeun kuncen Kampung Naga, naon nu dimaksud taneuh adat sakuduna sifatna leuwih ngabudaya tinimbangan kaabsahanana. Kusabab eta hasil metakeun Yayasan Pengkajian dan Pengembangan Aktivitas Sosial jeung Konsorsium Pembaharuan Agraria dihartikeun ku maranehna ngan saukur catetan nu sajalan jeung paningali budaya maranehna. Ku sejen hal maranehna teu pisan ngabogaan pikiran sumawona ngararancang pikeun ngalindih deui taneuh adat kasebut. Dina kanyataanana eta taneuh nu legana 16.000 hektar sabagian gede mangrupa lahan perkebunan milik perhutani. Pikeun pangurus Kampung Naga, hal nu pangpentingna tina wacana ngeunaan taneuh adat Kampung Naga nyaeta ayana kasadaran naha ti pihak pamarentah atawa masyarakat pikeun milu ngajaga jeung ngamumule tina ilubiungna nu rek ngarebut harta adat nu dipatumpang tindihkeun jeung proyek pangwangunan. Pariwisata mangrupa praktek nu lahir tina kasang tukang ieu masalah. Ku cara nu tangtu nepi ka masyarakat adat digambarkeun jadi hal nu ngahudang kapanasaran. Kampung Naga dianggap mangrupa aset pariwisata budaya nu gede hargana. Diropeat kenging Ma'arif tahun 2012. Nu ka-10 aya Kampung Adat Kanekes anu pernahna di Kabupaten Lebak, Banten. Ieu aya video anu ngagambarkeun kaayaan Kampung Adat Kanekes anu pernahna di Kabupaten Lebak, Banten. Kampung Kanekes. Urang Kanekes mangrupa kelompok masyarakat adat suku Banten di wewengkon Kabupaten Lebak, Banten. Masyarakatna ulang leuwih aya 26.000 urang. Urang Kanekes kaasup suku nu nutup diri di dunia saluareunana. Lian ti kitu, maranehna boga kayakinan teu meunang dipoto khususna masyarakat nu aya di wilayah Baduy jero. Istilah Baduy sabenerna mangrupa sesebutan ti jalma luar nu dimimitian ku para panalungtik bangsa Walanda nu nyaruakeun masyarakat Kanekes jeung suku Arab Badawi nu mangrupa masyarakat nu sok pindah-pindah patempatan atawa nomaden. Kamungkinan sejen lantaran ayana walungan jeung Gunung Baduy di kalereun eta tempat. Sedengkeun masyarakatna leuwih milih urang Kanekes luyu jeung ngaran padumukan manehna. Wilayah Kanekes tegesna aya di wewengkon suku Gunung Kendeng di Desa Kanekes, Kacamatan Leuwi Damar, Kabupaten Lebak, Rangkas Bitung, Banten. Jarakna kurang leuwih 40 km ti kota Rangkas Bitung. 3 desa utama urang Kanekes jero nyaeta Cikeusik, Cikertawana, jeung Cibeo. Basa nu digunakeunna nyaeta basa Sunda. Pikeun komunikasi jeung jalma luar, maranehna lancar ngagunakeun basa Indonesia. Najan sabenerna teu kungsi meunangkeun pangaweruh ti sakola. Urang Kanekes jero teu wawuh kana budaya nulis. Kulantaran kitu,
adat istiadat, kepercayaan atau agama, jeung sajarah karuhuna diturunkeun secara lisan. Urang kanekes tara sakola sabab atikan formal patukang tonggong jeung adat istiadatna. Maranehna nolak usul pamarentah pikeun ngadegkeun sakola di wewengkon maranehna tug nepi ka kiwari. Ku hal eta urang kanekes teu bisa maca jeung nulis. Urang kanekes mibanda hubungan sajarah jeung urang Sunda. Sacara tangtungan awak jeung basa nu digunakeun sarua jeung kalolobaan urang Sunda. Nu ngabedakeun teh dina palebah kepercayaan jeung cara hirupna. Urang kanekes nutup diri tina pangaruh luar sarta tuhu ngajaga tradisi hirupna. Sedengkeun urang Sunda nu sejena leuwih narima kana pangaruh luar nu lolobana ngagem agama Islam. Pangajaran bahasa Sunda dinten ayeuna dicekapkeun dugi ka dieu. Mugia elmu nu didugikeun sing tiasa aya mangpaatna. Hatur nuhun kana perhatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.